Asmana Allah Ta'ala pun sapun kanu maha agung nu ngajigna sanubari nu kawasa salaga sukma nu anteng langgeng sagedeng. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Carita gesang sirunga lumaku. Bismillah bagala carita gesang sirunga lumaku. Purwa awit pangancikan sin keman baung ingsun pamentangan pamentingan jumarina berang peti burung tujuh Bandung kadalapan berdi sora salapan betan 10 raja Bangkalan anak lebih dibuktikan cukup manik astagina
kumandoar di barang gue larang ditunda di pojok jalan kapendakun ngaliwat dibuka kun jangga kun muran cage di hate dibuka pating halang dibuka pating dalendang rasa dilarungkan can nu hayang dilalakonkeun Ampun paralun ka Gusti Maha Suci Amit ampun nun paralun ka Gusti Maha Suci Neda pangjiat pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngakuar laratan titis waris ini akhir batkeun jalan laratan katampian gesan mandi kaluwi sifat tahunan lebih ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lurung tujuh ngaliwat apa jajaran bongan hayang pulang anting padung dengan jigusikna tangan cikan karunuhun kahyan Prabu Silih numur badi pajajaran pangauban sewasiwi nu gelar di Tatar Sunda muka nyebarkeun wangi ahum
maha suci ngedapang jihad pangraksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan ketis waris ini ngembatkeun jalan laratan katampian kesan mandi kaleuwih sifat tahunan leuwih nu ngaruncang diri-diri anu sakiwari rek muru lurung tujuh ngaliwat ka pajajaran pongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pancikan pun sapuh rasun karumuhun kahyang Prabu silih numur padi pajajaran pauban sirih nugelar di tatar Sunda muga nyebar keluar